Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, para asatidah anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina wengi ayeuna sim kuring tiasa nyambungkeun tilu. Satu, silatul jasad. Yang kedua, silatul ilmi. Yang ketiga, silaturahmi. Karena tidak setiap pengajian yang ada di Jawa Barat khususnya itu bisa bertatap muka seperti ini. Margi ayeuna mah Pak, lamun nguping tatap muka itu sesuatu yang mahal. Denten kabayang lamun tatap muka jeung berkerumun nu aya dina pikiran jalmi ayeuna Satgas Covid. Tapi alhamdulillah sing kuring ninggal ka dieu, ibu-ibu, bapak-bapak katinggal seperti tidak pernah terpikirkan ada masalah bahwa sekarang ini ada wabah. Laras Pak, tapi ninggal jalan masih gana Covid-nya mareng koa di Cikajang kan itu. Da jalan lagi nyusap gitu. Jadi Covid-nya sigana lieur mereka dia. Ya. Jadi ini namanya silatul jasad. Kenapa banyak anak-anak yang bermasalah? Karena pada prinsipnya anak-anak di stop untuk berinteraksi badan mereka. Makanya nanti data yang terakhir di salah satu surat kabar di Amerika, sekarang hampir 60% anak-anak itu screen time. Screen time itu budak loba nyoko HP. Dugikeun datana 8 dugi ka 12 jam urang kali ayeuna teu lesot tina HP. Sakapeung HP teh parbut jeung indungna. Budak hayang daring, indungna hayang tiktokan. Tetapi yang menjadi persoalannya adalah apa? Ternyata pandemi ini mengobrak-abrik semua. Ida laki tahu pasal 5 alai. Ayeuna mah salam wae ngadereg-deg Pak. Cek Nabi lamun penak salam gabrug. Ayeuna mah rek digabrug ge sieun salah. Naon sababna? Bisi nu digabrug mawa virus. Semua muncul seperti itu dalam pikiran. Ah di lemur mah alhamdulillah Pak. Kalau Bapak Ibu main sok landa ka kota sakedik, ieu teh deg-degan Pak. Urang teh rek salam deg-degan. Maka Nabi nyebatkeun di antara sedekah itu biwajhin tolkin, bertatap muka itu sedekah. Sedekah. Ibu-ibu, bapak-bapak tiasa tepang jeung sim kuring kieu da gampil lah dina FB dina YouTube mah gampil, tapi tetepang kieu mah nilai sedekahna ageung jeung teu kudu make pulsa. Nya. Dan ini menjadi tidak ada. Kemudian yang kedua, wa idza da'a fajibuhu. Sekarang orang mau hajat, mau walimah, mau mengadakan acara itu ketika diundang datang. Ayeuna mah dibates. Omat lamun rek hajat tong loba teuing nu diundang. Itu sudah mulai ini juga, Pak. Ini juga sudah mulai tidak ada. Malahan kalau nanti upacara di gedung-gedung sudah dibatasi. Sampai ibu bapak lamun hajat di lemur bade tuang wae eta teh nu anu ngalebetkeun tuangeun teh eta teh teu kenging ku urang, kedah ku itu kudu ngajaga. Jeung itu ge ngangge ieu sarung tangan. Urang teh teu bisa ngeduk badan. Da kumaha itu atuh rek ngeduk badan rek ngeduk deui ke daerah kodo itu teu kenging. Napa? Tos kumaha abdi we. Jadi kan ieu teh jadi masalah ieu teh. Nya, urang alhamdulillah di dia asa aya kedukeunana. Di batur mah tinggal di kedunan dugikeun ka deungeuna wae di alas ku batur Pak, di onangan teh. Aslinya Bu. Saya sampai begitu ya Allah anggeus mending tong darah naon teu badan sakitu we. Jadi kan jadi persoalan.
Wa idza marida fa'udhu, apabila orang sakit kata Nabi dijenguk, ayeuna mah teu meunang. Lamun aya nu teu damang teu kenging dilongok ayeuna mah Bu. Malahan tos di bejaan mun aya nu gering nanyakeun heula, gering naon? Covid lain. Coba gerapan kapungkur mah henteu. Atoh aya jalmi teu damang teh ayeuna mah aya nu teu damang teh deg-degan. Nepikeun ka ditaros heula kunaon panyawakna. Ini berarti luar biasa. Hakul muslimi ala muslimi situn ini sedang diobrak-abrik dengan makhluk yang sangat kecil, partikel yang sangat kecil, itu namanya COVID. Istrina namina corona. Teteh salaki pamajikan. COVID salakina, corona bojona. Nya eta teh. Jadi ieu teh duanana teh duet luar biasa. Duet luar biasa, dan itu luar terasa sekali. Waida atosa fahamidallah pasyamithu. Apabila Anda bersin, maka ucapkan alhamdulillah dan doakan ayeuna mah anu bersin ngagajeleng. Curiga. Kenapa? Orang sampai bersin saja itu curiga. Ada siap Covid, jol gitu Pak ayeuna. Padahal bapak-bapak, ibu-ibu, alokasi pertahanan dalam tubuh kita. Kenapa? Karena virus ini kan mekanismenya masuk dulu ke hidung. Masuk dulu ke hidung. Kalau ibu bapak bersin, itu artinya virus tidak akan turun ke bawah, tidak akan masuk tenggorokan. Tapi kalau ternyata tidak bersin, virus masuk ke tenggorokan, maka sok atel. Nah, begitu. Kalau ternyata dia itu tidak masuk ke paru-paru, dia batuk, Pak. Begitu dia batuk, virus keluar lagi supaya tidak masuk ke paru-paru. Tapi kalau dia tidak bersin, lalu dia tidak batuk, maka si ataupun si virus masuk ke paru-paru. Itulah cara kerja virus. Maka Allah kasih pertahanan yang bagus dalam tubuh kita. Apa? Sebetulnya di dalam sudah ada. Apa? Ibu, bapak, mata lamun budak loba kesang sok sehat. Murah kali lamun ngesang sok sehat. Kenapa? Karena dia mengeluarkan antibodi. Dia antibodinya keluar. Karena keringat adalah salah satu untuk membuat antibodi itu kuat. Maka ngeluwut teh di bumi pasti haree. Lain mun loba duit. Nya, ieu mah duit teh boga cicing di imahnya puguh tuh. Jol migrain, vertigo, asam urat, kolesterol. Wah, pabeuli paarasu penyakit teh eta mah sugan mah klinik we. Karena apa? Karena manusia seperti itu cara kerjanya. Maka oleh Allah dikasih, dia bersin, dia itu cek Nabi, lamun anu bersin, alhamdulillah, doakan yarhamukallah. Kemudian doakan lagi yahdikumullah wa yuslihu balakum. Pertanyaan saya mudah saja. Di antara organ tubuh kita yang 24 jam istirahat, tidak istirahat itu jantung. Begitu orang bersin, itu diistirahatkan 2 detik jantung kita, Pak. Mata anu jangan bersih, alhamdulillah jantung istirahat. Cek Allah istirahat capek teuing. Kenapa? Maka bapak-bapak rata-rata, ibu-ibu hampir paling banyak kematian itu dari serangan jantung. Naon sababna? Da jantung mah capek. Unggal dinten bapak unggal dinten bu jantung mah 24 jam peredaran darahnya. Berbeda dengan otak yang sekali-kali istirahat ketika tidur. Berbeda dengan yang lainnya, ginjal aya istirahatnya, jantung mah henteu. Makanya kematian tertinggi sebetulnya di dunia, yang pertama adalah kanker, yang kedua adalah jantung. Kemudian orang jarang yang mati dia itu karena flu, jarang. Nggak ada. Malah saya kira nggak ada yang sampai meninggal dunia. Karena apa? Karena berbeda konsep cara kerjanya. Waida mata pak bahu jalmi nu ngantunkeun wae upami corona mah teu tiasa dijajabkeun, Pak. Ini hebat menurut saya. Haji sudah berhenti, betul kan? Salat sudah jaga jarak, hampir rukun Islam, haji yang terakhir itu sudah tidak boleh tahun ini. Dan hakul muslimis ala muslimis situn pun ini sekarang sudah mulai kalau kita tidak istiqomah. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, alhamdulillah saya bersyukur bisa datang ke sini dan melihat anak-anak haflah imtihan. Keun Pak, namun aya budak salah bu, tong disenserikeun, antep we. Bisi ayeuna budak kuduna tarik kabelah ditu, ayeuna maneh kabelah dia, keun bae antep. Penting mah tong digebrus we. Nah, keun bae, tong dicarekan ti handap ngaranna ge budak, untung daek kahareup. Aya budak eta dina imtihan bu, eta na keur memeh kana panggung kuliah ayyuhal kafirun lancar. Eta lancar memeh naik. Begitu naik ke panggung eta Pak kuliah 1/2 jam teu kapanggih lakum dinukung.
hahaben we wala ana wala antum wala ana wala antum indungna dihanap molotot. Eta sih gitu tadi apa kamana lakum leungit teuing atuh sunah budak dicaekan eta manangan lakum halawora tapi sausin kuring biarkan dia. Kenapa? Karena bagi bapak ibu tidak perlu melihat mana salah. Karena apa? Anak sudah naik itu mentalnya luar biasa. Sok ibu cobaan ku bapana naik tong maca kuliah anak sudah heula cantang tu lancar palajoanan ku budak da sok nya da lalawora eta teh matak tong jeung seuikeun budak naik ka luhur teh naon sababna mentalna eta teh diuji luar biasa. Malah saya begini, kemarin saya ngisi acara Pak, itu di satu sekolah, ayahku aneh ke sekolah, anu diberi hadiah, ranking kabocot. Pan urang mah biasana ranking kahiji, kadua katilu, ieu mah sekolah diberi hadiah ranking kabocot. Pokoknya mah anu ranking kabocot menang hadiah. Saya ngobrol dengan gurunya, Bu, asa teu kahati sakola di mana ge sakola mah ranking kahiji dugin katilu diberi hadiah nah ieu mah ranking kabocot diberi hadiah. Ustaz ku sabab naon ieu mah penghargaan kanu belet. Naon sababna? Sabab ku sabab aya nu belet ieu aya ranking kahiji kitu kan. Sabab lamun aya nu belet ieu moal aya ranking kahiji kitu lah jawabanna. Ku simkuring rada kaharti oge. Nah ieu teh moal aya efek ka barudak teh hayang baralet kabeh. Mas, nah Ustaz biasa we. Kenapa? Karena orang yang ranking pertama dia itu ternyata berterima kasih kepada ranking yang terakhir. Jadi yang ngomong begini, terima kasih ya karena dengan Anda saya jadi ranking pertama. Coba mau ranking kahiji kabeh sakelas panggil. Tah dubikin ka kitu. Eta mah sapertos aya murang kali teh viral dina video. Dia mengucapkan begini, terima kasih Corona karena engkau aku naik kelas tanpa bertemu dengan guru dan murid. Jadi si budak teh naik ke kelas 2 teu papanggih jeung guru, naon dadaring terus teu papanggih jeung murid. Jadi dia berterima kasih kepada Corona, nganuhunkeun ka Corona. Jadi marukana cek budak teh Corona teh lembaga pendidikan. Padahal Corona teh penyakit, nganuhunkeun ka Corona. Kalau bisa aku katanya sampai kelas 6 begini. Atuh lilaki nih. Sigana ieu Corona teh eureun teh doa ti budak nu ieu. Jeung doa nini teh anu dipasihan sembako ku Satgas Covid. Mak, iya ya sembako bisa di Corona. Ini bageur Corona. Mak masalah rumah tangga can aya nu bare sembako kerek pineng Corona gitu. Didoakeun ku masanya Corona cimpanya umur gitu. Tah, teureun nah, begitu. Jadi cara kerjanya seperti itu. Orang yang meninggal dunia begitu, Pak. Ini sudah tidak bisa diantar. Ibu bapak pernah kemarin dengar ada yang meninggal karena COVID di Bandung dikuburkan kemudian dibongkar kembali itu kurang lebih 197 kuburan dibongkar kembali karena ternyata hasil swabnya negatif. Kenapa? Karena kalau yang meninggal di rumah sakit itu teorinya bukan di COVID kan bahasanya. Ini maaf ya, bukan di COVID kan, tetapi rumah sakit punya standar COVID dulu. Masalah nanti kesimpulannya dia negatif dan positif itu urusan lain. Dan ternyata luar biasa 197 dibongkar kembali karena begitu sudah dikuburkan hasil swabnya negatif dibalongkar Pak. Ibu upama badai dibongkar teh Pak eta teh kade Pak enteng. Kenapa? Karena kita harus negosiasi itu karena tidak mudah untuk dibongkar kembali. Akhirnya ada dibalongkar anu dialihkeun ka Garut ka Tasik anu ka Bogor ka mana kumaha andina aya ibu-ibu carogena pupus COVID cenah. Kemudian 3 hari dari sana hasilnya negatif, dibongkar, dialihkan ke Garut kubur ayeuna, mayitna, ataupun carogena. Dia nelpon atau nanya ketika saya ngaji, Pak Ustadz, suami saya kemarin mati COVID dan ternyata hasil swab yang terakhir ternyata negatif. Lalu dibongkar kembali, saya alihkan mayat suami saya ke Garut. Pertanyaan saya ke Ustadz, apakah suami saya di kuburan anu kadua ditanya deui ku malaikat? Coba ya. Pan di Cikadu teh geus ditanya ku malaikat dialihkeun ka Garut ditaros deui teh di ditu. Si kulit teh ari ibu salaki nu maot abdi nu liurna itu cing teh. Teh atuh da teh enteng ngajawabna sok coba ganya. Ge sok ku ibu disingkat nu enteng teh pertanyaan tapi hese ngajawabna ge apa? Pan ieu teh si carogena teh dilobatkeun di dinya di kuburan di Bandung.
ternyata pos negatif dialihkan, dibongkar, alihkan ke kuburan anyar di Garut. Pan di dia geus dijawab, beureunya geus ditaros ku malaikat. Naroskeun, dupingkesna dialihkeun, ditaros deui teh ku malaikat. Saur simkuring, teuing, tanya we atuh samaki. Tapi Pak kade itu siga nu enteng, tapi ini juga ataupun bisa jadi problem ini. Ari ibu naon maksada harusnya gitu. Nya cenah bisi we pada di Cikadut lancar, di Garut jadi teu lancar. Jadi kasiunan jadi pamajikan teh, bisi di Garut mah jadi teu lancar. Saur simkuring kumaha mun dibalikeun? Nya, kumaha mun diuihkeun? Ibu sugan we atuh nu di Cikadut teu lancar. Tah anu di Garut nu kadua jadi lancar. Nya kitu we enteng atuh. Jadi we teu lieur ka urangna. Tuh tinggal Pak, batur nu kopina, ustad nu kudu lieur mikiran jawabanana. Karena apa? Karena ini persoalan emang tidak bisa disangkal oleh kita. Karena ini adalah sudah terjadi dan ini real. Saya pernah ditanya begini, Ustaz, apakah virus ini ataupun apakah virus ini konspirasi atau tidak? Konspirasi itu kebohongan atau tidak? Saya menjawab, virus ini ada. Masalah orang memanfaatkan virus ini itu urusan dia. Kalau dia memanfaatkan musibah ini doli, begitu aja. Naon sababna? Da urang ada apa? Sok simkuring naros. Karasa keneh corona, karasa keneh hitut. Dugikeun ka ayeuna. Hitut mah aya, Bu. Begitu teh jauh anu sia tah. Nya, tapi eta cenah corona eueuna teu kaangseu teu no. Nya, hitut mah kaangseu keneh. Ini yang disebut Quran menyebutkan bahwa ternyata Allah akan mengobrak-abrik sesuatu yang besar itu ternyata dengan partikel yang paling kecil dan sampai kita pun tidak pernah melihatnya. Seperti apa yang disebut virus ini? Saya tidak menyebut corona. Virus itu seperti apa? Kita tidak tahu. Inilah hebatnya. Makanya Bapak-bapak, Ibu-ibu, tugas kita bagaimana? Tawakal ke Allah. Terus daya di jalan. Alat yang hebat, protokol kesehatan yang ketat. Itu ternyata dugikeun ka kamari mudik wae teu meunang. Akhirnya tetap jebol juga Pak. Naon sababna? Karena kita tidak tahu apa skenario Allah di balik ini. Kamari mudik arulah. Kalau lemur, indungna mah ngadagoan di lemur. Sugane hadiahan ti budakna. Di halangan Bu. Ari ka kebon binatang geura burudul. Ujang pada uih moal neng moal mah sana tekeng mudik ayeuna nuju di mana di kebun binatang tuh sia ari monyet dilayar ari emak sia teh dilayar ari monyet dilayar cenah mah hampura we cenahnya hampura we tahun ayeuna moal uih sok cenah engke tahun hareup lamun corona keneh tahun hareup teu meunang mudik tinggal milih rek milih monyet rek beli emak karena ibu bapak ini seperti enteng tetapi ini menjadi persoalan. Dan saya, ibu-ibu, bapak-bapak memberikan sebuah konsep. Apa? Karena manusia itu selalu berada dalam 3 kondisi. Manusia itu selalu ada dalam 3 kondisi. Pertama, ada masa yang lalu. Yang kedua, ada yang sedang dijalani. Yang ketiga, ada yang akan datang. Kalau yang lalu itu disebutnya historical life, sesuatu yang sudah lalu. Mata saur Allah anu atos-atos mah tong loba dipikiran. Tong lamun anu atos kalangkung mah tong dipikiran. Naon sababna? Nu atos mah cantang tu kajadian deui. Sabab lamun aya kajadian deui pasti eta teh riwayat anu engal Pak. Kita sudah menikah dengan seorang perempuan, ibu sudah menikah dengan seorang laki-laki, kemudian sudah menikah dulu. Padahal lamun sabulan deui kawin teh moal hadiah teu bisa. Wayahna tarima nu aya. Kenapa? Karena mengukur sesuatu dari yang sudah lalu diubek-ubek dina emutan eta teh sok capek. Sok capek, Pak. Tetapi bagi kita ketika melakukan sesuatu yang sedang sekarang kita lakukan, maka lakukan yang terbaik. Kumaha Ustaz lamun anu engke kapayun, itu disebutnya misteri, disebut misteri life. Kita juga tidak tahu apa yang akan terjadi. Ibu, bapak KMU tahun 2018 nepikeun ka 2020 hiji bakal aya corona, KMU teu teu Pak. Kusim kuring ge teu KMU.
naon margina urang teh nuju kamari teh nuju resep-resepna sagala jebreg aya ieu semua, dan ini sangat luar biasa. Tetapi bapak-bapak ibu-ibu, 3 kehidupan akan selalu hadir dalam hidup kita. 1 yang lalu, 2 yang sedang, dan 3 yang akan datang. Tah kumargi kitu ibu bapak kamu simkuring ayeuna. Contoh pertanyaan tadi mudah, saya ada jamaah Ustaz, nah ayeuna cenah usung garing jeung mau ya sadinten teh Pak murudul nu ngantunkeun di kot adugikeun ka simkuring sadinten 8 jamaah hungkul dinten ieu kamari 4 ayeuna 8 tos 12 2 dinten, dan itu bukan siapa-siapa, itu jamaah Pak, dan itu saya kenal sendiri begitu, kenal ini kenal sampai harus lihat Pak Ustaz ieu teh aya naon seueur anu maot seueur anu teu damang senang ayeuna tahun ayeuna, saya menyebutnya bukan tahun ini tetapi pada minggu-minggu ini luar biasa, betul kan? Ya, kajaba anu teu lajo TV jeung nu teu lajo medsos, moal apa? Matak tong loba ting bacaan, jadi we segala kapikiran. Matak nu berat mah tara mikirna naon. Naon sababna deueuh bacaana. Anu barelet mah saralen teh we tinggal Pak. Tara sugan mikir naon, tah anu palalinter mah sagala kapikir sabab sagala dibaca. Sagala dibaca. Lamun jami sagala dibaca eta teh bakal loba anu dina otakna. Mata lamun jami teu macana naon moal loba dina otakna. Sok mending belat mending pinter. Bu, mending belat mending pinter. Anu belat mah dibere gering teu apa. Mata neme aya informasi 190 orang gila itu yang positif corona sembuh 3 hari. Karena apa? Karena mereka tidak memikirkan bahwa dia sedang corona. Jadi bagaimana betul pikiran kita ke corona lalu panggil mata jauh cerarang gitu Pak pangiannya laras saur para ahli dan panyawa nah, sumberna tina emutan nyawe mata nu gelo mah sarehat Pak nu gelo tuang itu tinggal Bu ngagoler di mana wae jaraja we sugan ngangge simut ngangge bantal henteu dibulikir sok nu gelo di malaster teu henteu teu di calana nu gelo tapi ini cara raja gue non sababna dari di kunci dari dia Pak mata tong loba ting bacaan lamun sakirana mau jadi guru mata mending lempeng we hirup non sababna teu loba bacaan teh asa teu penyakit atuh da nya maca ieu aduh gebeg maca ieu gebeg maca ieu gebeg tungtungna maotan teh ku gebeg lain ku penyakit sabab loba maca ngagebeg deui kusimkuring di pahatoskeun laras Pak hampir semua itu ternyata yang terjadi pada saat ini itu rata-rata pikirannya itu ternyata dia tidak bagus. Makanya bapak-bapak ibu-ibu ketika saya tanya ini bapak ibu ini disebut dengan masa yang disebut dengan lembab dingin kayaknya tinggal murang kali namun bagina murang kali jarang tedaman karena murang kali mah suhu tubuhnya dia itu hangat. Kalau suhu tubuh hangat jarang sakit, tapi kalau lembab dingin itu rentan. Ini namanya cuaca, namanya patogen cuaca. Iya teh Pak 3 tahun per 5 tahun bakal kieu kapungkur mah mararuyung mun hayam teh nya di bumi teh harareeng eta teh nu ieu rieu sakapeng lamun di bumi 8